tembongkeun kreativitas anu kudu bisa ngamajukeun dunia padalangan jeung bisa adaptasi jeung anu dibutuhkeun ku zaman. Diurunkeun wae. Diurunkeun kumaha? Benepo gerakan keur kitu urun adaw. Kunaon Mang Pot? Cik atuh nu rada kasundaan lah. Nu aya blaktuk. Blaktuk. Nu aya gejedan merenya. Ya, apa dia? Ladangan lah. Apa ladangan mah? Ini zaman ayeuna milenial. Apa siapnya? Sok. Hitung. Sok. Mundur. Maju. Jaipong. Cuman ini. Eta teh goceng sakitu. Goceng ditransfer kalem. Kebayang teh. Goceng 2 bleku. Cik saya cek deh geura. Hitung. Sakali deh ah. Merada pedo. Ladangan. Hitungnya. 3 kali mundur. Maju. Jaipong. Teman ini. Hah? Lain. Cuk urang mah da segala rupa ge sesuatu teh kudu aya hitunganana. Artinya mah da make ieu moal balik da kudu. Iya, dulu. Naon? Lain sok ngeurekeun ka calon penyiar ieu teh. Jadi calon penyiar. Penyiar naon teh? Penyiar berita. Penyiar lapangan siga Jeremy Teti. Apa tuh Jeremy Teti? Lu kieu tah. Kumaha? Saya melaporkan dari lapangan udara. Dicek lah. Cek. Sok, ditesikan lah. Dipirigan. Saatnya warta berita. Warta berita sayuran. Wilujeng wengi. Wilujeng ngedengukeun. Warta berita harga sayuran di pasar Caringin. Tilu kota Bandung. Wortel 3.500 sakilo. Walu 2.000 sakilo. Engkol 1.200 sakilo nate. Kumargi engkolna kol buntung. Siga mobil. Harga sayur di pasar pagi. Terong 4.000 sakilo. Tangkil 5.500 sakilo. Tangkil atau kacang panjang atau buncis atau kentang atau kacang 5.000-an. Sadayana kumargi tos jantan sayur lodeh. Aduh. Harga sayur di pasar sore. Sosin 1.000 sakilo. Bayam 500 sakilo. Kangkung 500 sakilo. Hatur nuhun. Salam sayur dan tetap muah. Kumaha? Itu atau segala rupa ge. Si beautiful lady. Alah. Neng Iis. Iya, nya. Ayo nempo nu mencerak. Aduh. Tiap ningali Neng Iis teh
Aepot mah hoyong ka Jamban. Hei. Hoyong Kuramas. Merang. Teh. Ya cepot. Gaduh radio di bumi. Gaduh. Sabarhaban. Hah? Taya banan. Ayahnya Bandung. AM, FM, SW 2 ban. Terang teu Aepot teh de janten penyiar. Penyiar apa? Penyiar searching. Pokoknya mah Neng Iis bade request lagu, bade berita, bade dongeng ku Aepot di Widian. Lain di Widian di naon? Di Cumponan. Coba sekarang siaran. Siaran radionya? Iya. Mending ngadongengnya. Iya, ngadongeng. Ngadongengnya. Ngadongeng. Neng Iis teh ngadongeng. Urang ngadongeng horor. Nightmare. Sok, mang ngadongeng mah. Nightmare teh malam. Mer teh mencegah. Jiu. Tiris. Aepot. Ade mang apa tah? Aduh Neng Iis. Jaba malam Jumaah ieu teh kade mun sok karareung. Gencang ke Neng Iis. Nya malam Jumaah kade ieu teh. Sunah. Kurang ngadongeng nya? Ngadongeng sok mang. Serem Neng Iis. Serem. Kedah muka nanti. Dina hiji wengi. Serem ya? Daca. Ayo. Lain. Eta Neng Iis mah lain seremnya, mana kagak merinding. Looking my face. Jodoh. Lanjut. Dina hiji wengi. Tabuh salapan malam Jumat Kliwon. Abdi papah nyalira. Tuh yang papencar. Ini kumaha ieu teh. Aepot teh keur ngadongeng. Sok ieu wae sok. Tong latah atuh mang kudu fokus segala upaya kudu serius kudu fokus. Jadi kau nah. Imajinasi. Dar ieu mah pemajikan ke malah ngagendeng nu lain langsung kudu fokus atuh. Dina hiji wengi. Tabuh salapan. Malam Jumat Kliwon. Abdi papah nyalira. Lap perjalanan teh becek. Poek mau kerentis. Teu aya lampu. Teu aya suara nanaon. Tapi tiba-tiba tok tukang jual gi Lain astagfirullah. Ya sakeun geus muriding kieu. Muriding tadi teh. nangis lapar eta mah meureun ih sahayeung pahit. Bade ka Neng Iis. Nomor abi. Neng Iis. Bade naon? Iya bade meser minyak tanah. Ailan. Zaman milenial. Zaman touchscreen. Minyak tanah. Jangan naon. Jang diuyup. Pantesan badag ieu. Jang masak. Duh, lalaki masak sengko. Cai ge tutung masakna. Rumah urang weh, hirup-hirup urang. Urang. Teh aya. Teu aya minyak tanah. Ganti atuh. Neng Iis bade naros ari nu ngawarung sahana sariweuh ieu teh. Nu ngawarung ieu teh. Calon naon? pembantu. Betrariweuh dia tempatna. Iya tah. Iya. Cik atuh gaduh emutan.
Ieu teh jam sabaraha betul riweuh di dieu. Ngagaranggu pisan. Nah kumaha ieu teh? Iya, saya rek meser minyak tanah. Tuh, rek meser minyak tanah. Nah jeung riweuh. Zaman ayeuna minyak tanah aya ge gasolin. Zaman ayeuna minyak tanah aya naon ge gas ya. Hirup-hirup urang. Oh, hirup-hirup urang cenah. Beunah bet riweuh. Nah, betribu atuh. Tah, bet riweuh. Sok pikirkeun. Da kumaha deui atuh di Kumaha deui atuh? Aya teh minyak jang naon? Ieu teh minyak jang naon, Cok? jang masak. Jang masak. Kok kumaha? Sok ayeuna urang dua. Sok, ayeuna duaan kumaha sok? Ayeuna nu puguh. Sok nu puguh saya. Teu teu naon ya mah. Ngabejaan ieu teh geus peuting ulah parasea. Era ku batur lamun teu batur era ku urang. Cik atuh emut. Pan meureun geus galedek, komo nu ieu leuwih gede nya. Ulah parasa isin, urang teh cing jadi contoh. Sok mending ayeuna mah caralik sok. Ayo atuh. Kopi tenangnya. Kopi euy. Kopi. Jiga nama ga aya kopi. Aya naon? Kopi. Nya aya nya. Pokokna mah tenang lah. Ditraktir. Sok lah. Duaan. Anger atuh. Balik anger we kitu. Kopi naon? Kafe. Tenang. Ini Cok ada. nangis. Aduh. Teh nun teh. Aduh. Punten ya. Aduh, ngopi lah. Aduh. Tah, sok. Oh ya, belum diminum. Kayak. Iya, kela. Aya pengumuman heula. Kok teleg. Ya tahan pengumuman. Nih, Neng Is mau ngasih tahu. Iya. Sekarang bungkus Kavino udah bisa ditukar sama uang. Wah, lumayan. Tapi yang bertanda khusus kayak gini nih. Kelihatan nggak? Aya tanda. Uang, tanda uang tulisanna. Dan Lumayan ditukarnya ya. sampai tanggal 31 Desember Aya 2020. waktu kenehnya. Aya waktu keneh. Kumpulkeun. Info lebih lanjutnya, bisa cek di www.kavino.id gitu. Jangan lupa di follow juga Instagramnya di Pastinya. @kavino.id. Tuh, ya. Tenang. Daripada urang nguyup. Nya, ieu bisi der kasalahkeun nya. Tahan heula da ari Kavino. Aya waktuna ke tenang. Pokokna mah nikmat. Mending ayeuna masih siliran heula. Sok kadan papelohok. Kopi. Siliran Senang ngopi. nyangke heula tenang. Ngopi mah. Kayak di ngeunah-ngeunah, tenang di ngeunah-ngeunah. Sahana di sini Rana. Saha we pokoknya itu baca. Sok. Sok. Cepot lah. Wah, ieu mah kudu Epot. nya sok tingali. Kacetiwu Kang Mang Nunu. Ya. Sugan jadi lalayaran. Nya. Hirup pinuku ilmu. Nya. Jadi tenang lalampahan. Nya. Kayak lari minyak tanah ya. Tanah wae. Ada Neng Nani. Ya, Makin menawan bening banget. amin. Beben akan mempersembahkan lagu buat Neng Nani. Lagu apa, A? Tataradam. Hei, kalau nyanyi itu dibuka mulutnya. Asim nih Abrim, belum tahu lah. Modus. Sini, duduk. Coba, apa nih? Dikasih tahu. Apa? Kalau modusin cewek, udah gitu minta rokok, Betul. harus ekstra. Oh gitu? Iya. Coba mana? Neng Nani, Ya kan, ready stock jarum coklat ekstra. ready stok kok. Kasih, Kang Deni. Nih, Wis. yang dicari-cari. Well. Jarum coklat ekstra. Ekstrakan harimu.
Dulur coklat masih keneh dina pojok NJP ngubaran. Ngaguar budaya urang. Tah naon ieu nu diabdi ieu? Naon ieu nu diamang? Naon Mang Jun? Ieu teh wayang. Wayang. Pas pisan ayeuna dina bulan November aya hari wayang sadunia. Nya. Ayeuna tah kumargi kitu ieu amang ti lingkung seni sehingga bade mintonkeun kasenian wayang anu ngan dua-duana. Kumaha? Dua we ieu mah. Jadi merankeun itu ieu teh anger we ieu jeung ieu kitu tah. Jadi aya kenca aya katuhu. Jadi aya simbol ieu teh wayang teh. Tah ieu teh. Jadi ieu mah wayang teh eueuh huntuan. Cing cirining ieu wayang teh geus holot. Jadi pan disimbolkeun anu huntuna saeutik para loba omong. Tah ieu mah huntuna eueuh. Jadi eueuh kahayang wayang ieu mah. Tah kitu. Ieu teh wah amang mah geus pokona non teh geus loba pokona mah nu non teh nu ngulam amang teh nu ngondang amang teh. Wah, panggung apal Mang Jimbot? Geus pinuh bulan Desember teh geus pinuh. Rampes. Man. Mama. Ini lihat, ada siapa? Aduh. Wah. Saha ieu? Ada sobat Maman. Maman. Iya atuh. Aduh. Ieu Maman ieu. Iya. Nepangkeun Hendrik. Nah jadi Hendrik. Abah aduh. Bah Asep Truna pokoknya nama dulur coklat. Aduh. Abah Asep Terios. Tah eta. Pan aya laguna. Apa mah? Terios. Naon Gara-gara. Saeutik tapi teu lucu. Pokoknya nama dulur coklat ieu teh saksi hidup. Legend of living. Living legend. Living legend. Mamang, ieu teh karunya hoyong pendak ti rambu lamanya. Pendak jeung saha? Sareng Mamang. Udah Mang. Muter-muter komplek kita. Alhamdulillah asa kalunturan madu. Asa kamenyanan ragrag. Suganten. Karagragan menyan. Lain boro tadi nama bangga nya. Wau jeung seniman Sunda ipek anger gejeugnya. Pokoknya mah dulur coklat yo. Bah Asep Truna saha nu teu apal. Wah nya Entong boro batur mitoha apaleun. tah. Ya tah. Kulawargi. Itu kan orang tua. Tah itu bah atuh nuhun tos kersa rurumpaheun di ieu patepatan meuni hayang nyibit. Mamang, dari tadi mah Alim disarios Abah Alim. Nah. Pan gua aslinya Hendrik. Nya aya hubunganna sareng Aa naon? Kontinuitas. Ayeuna mah kieu nuhun. Ayeuna mah tos regreg, alo nya ece tos regreg, tos pendak. Aturna teh sareng Mang Jun. Alhamdulillah aduh. Gimana Mamang, seneng gak ketemu sobat lama? Biasa-biasa ngan ditempongkeun kudu senang gitu, kudu seneng. Si Mamang mah Puguh atuh amang teh wah sabaraha taun teh. Ieu mah sukses hirup dina senina. Kumaha Gitu bah. Ieu mah tipe 2 hiji. Leutik tapi dengdek. Abah, Mamang, atas ngamangkongna ieu kan aya dulur coklat. Nya ari kitu mah di Kota Bandung. Oh nyanak coklat makanan. Dulur coklat kita. Di Kabupaten Bandung. Tuh, Bah, yang mengapresiasi budaya kita, budaya Sunda tuh sama coklat kita diapresiasi. Betul. Aduh. Jadi apresiasi itu memang sangat dibutuhkan ya agar bisa ya itulah pokoknya. Ada satu halo. Mamangnya, Ya. Kang Azza Pohela, Abah di kantin. sok atuh, sok, siap. Ya tuh, kita. Ya. Mangga geulis sok semangat sok jeung nu geulis teh euy. Lain juga reuy hayang rumah tangga. Aduh. Tah ieu. Emang masih kuat, Abah? Hah? Masih kuat. Pamajikan minang muji, bapak teu sangka gede padahal nilep. Jaman nilep 3. Tah ieu nya Sunda mah jadi teu non teh teu Cawokah. heureuy. Cawokah. Kan ada istilah Sunda itu sebuah singkatan dari suka bercanda. Iya. Jadi di Sunda mah aya cawokah, benten sareng jorangnya mah nya. Oh, benton. Jadi ieu mah cawokah. Cawokah, jorang, jeung hamburger teh sarua. Oh, nya tuh batur harapaleun. Ini dari mana jadi hamburger sih? Lain alo. Ya. Ya, hamburger teh kan itu makanan hamur duit keur pasea.
Mending sakalian we ayeuna bejakeun alo ka dulur coklat yen tema ayeuna guaran ayeuna teh ngaguar mending ngaguar cepot we lah. Nah, Bah, kita itu yuk. Hah? Duduk ini, dipersilahkan dulu di Oh, di sini? Di raos-raos Bah. Di tepas ini. Aduh, gue gitu Naik, loh. Bah. Bagja doh, Bah Asep. Teu bagja deket yang maneh mah. Bagja. Udah disiapin tuh sama Mamang. Ada tempat yang enakeun buat duduk, Bah. Aduh. Di mana? Oh, di Tadi situ. Ya. Oh, pakai kasur. Mohon. Waduh. Abah kok sendalnya mereknya beda sebelah? Iya. Ya tuh, pan Nah, yang ngapuji saya nak ka dieu. pan eta makan cakatuh, Brem. Wah, ini mah sama Living Legend. Hore. Alhamdulillah. Duh, meniti dinya ka dia ge genep jam. Aduh. Aing bisa nangtung debru. Oh, ngan olo-olo wungkul. Ieu mah acting, aing mah acting. Aduh. Bah, karena sekarang kita mau ngaguar tentang Cepot on Air. Iya, Kan betul. itu adalah sebuah dari pewayangan. Tahnya aduh. Karakter dari sebuah pewayangan. Ini kan Alo juga sekaligus belajar nyunda. Jadi bah ieu teh olo-olo generasi milenial tapi riweuh teu pararuguh bentukna pokona tina obrolan tina tingkah laku pokona teu jelas. Kabatur riwa sama manehna nu riwa. Tuh kan bener kan? Perasaan Alo dari tadi santuy gitu kalau. Gitu alo jadi meureunaan dulur coklat da ayeuna tos teu aya deui lah. Iwal tibah Asep anu naon teh nu aya hubunganna nu aya sangkut pautna sareng pewayangan. Sareng wayang. Dan nu sejen mah geus areueuh da ku urang di heureuyan. Tuh. Nah, di heurean kumaha? Sina areueuh we. Dah gitu intina mah nyati dulur coklat sadayana lah urang wilujengkeun mudah-mudahan Bah Asep turun. Eta nu dimaksud dulur coklat teh naon sih? Itu nu di ditu nu di. Bah, yang sedang menyaksikan kita, Bah. Ini dulur coklat yang mengapresiasi budaya kita, budaya Sunda di acara coklat Dulur kita. coklat. NJP Berarti masih saudaranya dulur Mari nya. Benten. Beda. Benten. Oh. Tah ieu anu ditunggu-tunggu teh Cepot on Air teh kumaha baheulana nya. Ya, Sampaikeun ke Kalau udah Abah saksi. gak sabar, Bah, pengen nanya-nanya, Bah. Iya. Abah ini pertama kali mengenal dunia pewayangan kapan? Sok. Waler. Sekarang udah lama sih, cuman eksisnya dalam pedalangan ketika saya jadi seorang penyiar. Kayak sakedap. Bukan jadi seorang kapiten. Bah punten. Ulah ku bahasa Indonesia. Ku Sunda we. Ya, nggak apa-apa. Pan ngimpi oge ku bahasa Sunda meureun. Pan urang imahna di Dago. real estate. Keun pe, da aya anu translate. Oh, nanti ada Jadi aya bahasa real estate tuh mah urang mah kitu. Real estate didinya masane. tipe 2 hiji teu gede tapi dengdek. Jadi ya meh kadulur coklat arapal bahasa Sunda teh kumaha nu bener jeung nu alus ta eta. Ya nggak apa-apa sok biar Alo juga belajar bahasa Sunda, Bah. Iya, boleh. Nah gitu. Jadi sejarah. kapan mengenal dunia pewayangan, Abah? Semenjak senang pagelaran-pagelaran wayang, ketika itu saya pertama persahabatan dengan almarhum Abah Haji Asep Sunandar. Nah, di situ saya tertarik dan beliau juga tertarik ke saya karena suka dengerin saya siaran di radio. Jadi silih simbah we ku kadeudeuh. Silih uyup madu kasih, silih cicikeun ka tresna, silih gorogot ekonomi. Bah, itu kira-kira tahun berapa, Bah? Secara spesifik masih ingat nggak? Tahun 81 lah. 81. Waduh. Nah, ayeuna umur saya geus 17 tahun. 71, Bah. Teu nu aslina sabaraha Bah ayeuna? Nu aslina Yuswa. Tahu dayakeun umurnya nyeri hate. Henteu meh abi semangat ya abi jag-jag keneh berarti. Teu nyangka urang bakal aki-aki kieu. Karena pondok umur. Genep 77 tahun gua umur gua. Alhamdulillah. Cigah genep 10 genep nya. Nya. Beda setahun. Teu cigah genep 27 itu cigah genep-genep. Enggak, gua lahir 54 Oh, mohon. bahasa Sundanya. Tuh, si Abah mah Abah gitu. mah lahir tahun 54. Nah, itu tadi teh anu sareng almarhum Abah Asep Sunandar. Tahun 81 katanya ketemunya. Nah, ngawitanna teh Bah Asep heula, Bah Asep turunna heula nyalira Bah Asep Sunandar tuh orangnya low profile ya. Walaupun dia populer,
dia menghargai kelebihan orang lain. Dia suka sok ngadengikeun radio, urang ngomong Sunda, tapi ka ngageurotron ka dieu euy. Dewek hayang panggih. Nah, eta tos kenal teh can. Kapungkur atanapi ai kenal mah atos meureunnan. Saya mah teh hayang kenal sih sebenarnya mah. Ih, gimana? Ini baru ada narasumber ini nyebelin. Bingung apa juga? Mamang ini sampai bingung kan biasanya juga enggak. Ya, kumaha ieu mah perkawinan. Pan gua suka ingin eta naon hayang ngalawan arus. Tah eta nya. Sok tinggal di Citarum. Anu ngalawan arus moda. Janten Bah Asep Turuna pangten siaran, Bang Asep Sunandar almarhum. Pendengar setia dari Abah Truna. Dari terus komunikasi, saling menanyakan. Saya ngambil ilmu pedalangan dari beliau ngambil ilmu bahasa di saya. Jadi public speakingnya. Barter lahnya, barter. Tapi Bah, ini waktu dulu sebelum kenal sama almarhum Abah Asep Sunarya. Iya. Itu si wayang diceritakan di radio-radio nggak disiarkan nggak atau? Emang disiarkan, ternyata banyak penggemarna loba nu raresepeun kana acara wayang golek di radio teh. Matak aya we laguna di radio. Aku dengar pagelaran wayang. Wow, masuk telepon ke rumahku, istriku mendengarkan. Oh. Alah. Kumaha ieu nya cara nanosna bingung amang mah. Pak Yoga boleh ganti narsum Pak Yoga. Ayo pokoknya masih mono teh. Ini luar biasa. Pokoknya masih lokati urang Sunda teh. Karena orang Sunda yang asli itu memang seperti Abah. Sedang bercanda gitu ya. Tah eta meureunannya jadi dikemas meureunnya terus ka radio. Tah, nah sebelum Abah Truna sareng Bah Asep almarhum aya gitu dina radio. Oh. Sebelum eta mah sebelum sama Abah Sunandar. Saya teh dina radio. Ada beberapa radio yang saya nggak boleh disebutin ya radionya ya. Bebas boleh sok apa aja Bah. Radio Dahlia, Radio Paksi, Radio Warga Karya. Aduh, nyaninengnya aduh. Ya. Kenapa Bah? Jadi beteng. Tah eta meureunannya. Terus Salianti sareng almarhum Bah Asep Sunandar sareng Kang Ibing oge. Alo. Wah. Oh iya. Kang Ibing teh murid saya teh. Nyaan? Aduh, anu gelo nu percayaana. Kang Ibing itu guru semua, guru seniman. Utama Bah Asep Sunandar, beliau kan sangat cerdas, memancing, suka siaran di Radio Mara kan. Saya alhamdulillah, saya mah ya cukup berkesan lah dengan seorang Kang Ibing itu. Tuhnya jadi kompak harita mah duh resep meureunnya. Prosesna kumaha Bah eta naha non teh pan meureun seueur adina wayang mah gamelan itu ieu seperangkatna. Proses Kang Ibing we saya mah ya. Turun si lain di mah. Tadi euy ka Radio Mara bantuan dewek siaran. Tapi eueuh duitan. Tuhnya. Kumaha? Bimoli pemajikan urang. Lah Bimoli, bibir monyong 5 mili. Aduh. Jam mendud Manyun jam mendud. Marah. Enggak ada drink ya. Ya. Ya tenang Bah. Aduh, Neng Iis. Neng Iis, darling. Wah. Nya. Anu mawa caida ge bodina badan jalana walking 77, pisna wajah. Aduh. Tinggal. Nih, Bah. Hayang unggal poe shooting kieu euy. Bah, ini minuman favorit kita semua. Cafino. Favorit. Oke. Cafino. Kopi instan 3-in-1 pertama di Indonesia. Aduh. Kopinya asli, susunya asli. Susu yang mana? Ini, Bah. Si Nengnya kalau menjentul di situ. Bentar atuh, kan kenalin dulu ke Abah nih. Siapa namanya, Neng? Neng Iis. Iis, Indonesia indah sekali. Salirana. Iis. Padahal lagu is ulah gitu, is ulah gitu, is sok gitu. Ulah. Tong diteraskeun, teugenaheun. Bah, diminum dulu, Bah. Sadar teugenaheun. Cafino ini kopi latte premium yang ini bold.
Tah, eta. Ekspor quality buat Abah. Oh. Nih, Dinda buat di Abah. rumah. Klasik. I love you, papa minum drink. Nengis, ambil Ambil launya. Ya, nuhun gelis sayang. Nah, Gitulah itu pokokna kan mah. udah kecengan alo, Ya, jangan diganggu. iya, lu ngaku-ngaku. Papi itu udah cepet-cepet pengen punya cucu. Oh, aduh, kebetulan Neng, Abah juga belum berumah tangga teh. Hai, wah kamu rumah tangga. Nah, ini ada croissant, 5 days croissant. Oh, Bah, ada 3 varian rasa nih. Alhamdulillah. Ada yang creamy chocolate, terus ada yang sweet mixed berries, Terus? sama ini nih yang terakhir. Ada creamy peanut butter. Hey. Mau sarapan, siang hari ngeganjel makan siang, sore buat cemilan, malam buat nemenin Kak Vino. Nah. Cocok stereo. Sip. Ngerti teh Jun kana obrolan bieu. Apal. Hartina teh hargana terjangkau. Oh, Mangga. lain Udah? intelek euy salam Ya, makasih ya. Ya, terima kasih sayang. Cepet, nanti diganggu Abah. Tah gitu. Sok alo tanyakeun deui naon nu alo perlu dipikannya. Oh iya, kalau dulu kan dengar suara wayang itu kan seperti mistis menakutkan, Bah. Iya, Tapi kan kalau sekarang makin ke sekarang jadi industri, itu ada aja hiburannya. bedana teh. Itu kepikiran dari mana tuh? Mungkin bisa tahu ceritanya, mungkin Abah, almarhum Abah Asep Sunandar cerita, ayeuna mah wayang dirubah. Lah kudu dikasih kieu, kudu harus kieu, gini-gini. Enggak, kita salaku seniman ulah ego, ulah bawa kesenian wayang kudu dipertahankan. Memang kudu dipertahankan, tapi kita kudu welcome dengan nerima kesenian lain yang lebih maju, bisa disambung ke kita, bisa adaptasi lah. Iya. Saminggu teh ngapalkeun omongan bieu. Ah, Abah mah. Jadi meureunang dulur coklat intina ulah kitu-kitu wae meureunang. Nya jangan monoton. Jangan monoton. Tong kitu jadi dikemas, Iya. dihalus-halus. Teu nanaon aya perubahan asal demi kaalus. Itu kan pertama jago ngemas almarhum itu kan Pak Asep Sunandar buta belah. Tuh, Ah, banyak. iya banyak Ya, karakter. banyak yang bilang itu sadis. Nggak sadis, seni mah ya itu kan disenangi oleh audien. Betul. Tapi ya banyaklah beda-beda persepsinya di Pro dan di kontra seni. selalu Pro dan ada. kontra Tapi banyak. kan Mbah Asep mah meureunang ngabandungan harita meureun waktu naon teh aya kontra ti batur gitu tinu lain. Lain Bandungan deui saya kayak kapetelan. Nah, teh gara-gara si Taruna kitu. Tapi meureunang kumaha ngabalesna Abah? Nah, kudu jadi pikirankeun bae. Eta mah Nu penting urang mah eksis. Sabodo sih itu rek ngomong kitu sih ieu rek ngomong kieu. Teh seniman da ulah belikan. Tah. Oh, kalau kata anak milenial sekarang jangan baperan. Jangan baperan. Tah gitu alonya ternyata geuningan urang teh lamun batur ka urang naon teh itu urang mah ulah ieu. Cuek aja ya kita mah. Nah, kadieu nyebutna alo. Alo ieu teh. Teu rugi boga emang kitu. Ieu teh menang mika hayang amang-amang ieu. Menang Rugi sih. Sebenarnya pengen ditukar tambah tapi nggak ada yang mau tukar tambah juga. Ayeuna mah amang Da nanya ka alo. mertuana nya begitu anak dikawin ku ieu langsung ngeliper. Tuh, cing jarlik baheula teh. Sujud syukur histeris gitu ya, Oh. Bob. Ayeuna mah ka alo deuk nanya amang. Mending amang ieu mending amang ieu sok. Dina jero hate nu paling jauh. Wah, sia mah banding-banding ah. Berarti teu nanaon lah. Jawaban yang berat. Iya, tuh. Saja mah rek muji diri jangan ningali urang ngeper. Nah gitu. Alo sok ayeuna teruskeun ka hadeup ka dulur coklat. Tembokkeun tingalikeun. Ini mau nanya lagi, kalau dulu nih Bah, kan sebelum disiarkan di stasiun radio itu diputarkan kan ada proses rekaman dulu Nah, atau iya. ceritain dulu proses rekamannya gimana itu. Rekamannya tuh di SM Record di Jalan Jakarta, sekarang udah nggak ada. Berarti studionya besar atau kecil? Kan kalau Besar wayang juga. mah banyak gamelan instrumennya. Ya harus besar, kan SM Record yang di Jalan Jakarta besar kan studionya. Oh. Ada kedap suara. Di dalam studio tuh ada mic. Oh nyatu. Nah, kalau ada beko berarti lagi ada proyek, Bah. Abah mah suka kemana Terus aja. eta sabaraha no teh ngabutuhkeun sabaraha jam atau nepi dinten kumaha sakali rekaman tas. Rek naon tatanya teh rek muka studio. Ini kan lagi ngaguar, Abah. Buat dulur coklat biar tahu.
Meni hayang ngabatik-batikeun sorangan. Tah gitu, Bah. Iya. Meh apal gitu. Pokoknya mah kieu pada prinsipna, orang sebagai seniman, lihat kemajuan orang lain, jangan cemburu, jangan iri. Nah, kita saling mendukung. Saya kan sama Asep Sunandar satu profesi, tapi ketika beliau mau ke Jakarta mana minta bantuan, dibantu nggak kayak ilmu aing bonang. Akeun bae ana urang teu mikeun bukan berarti datang duit ka urang. Tuh. Saya nepi ka boga imah tipe 2 hiji leutik tapi dengdek pun jeung Asep Sunandar. Tuh kan, nggak menjawab lagi pertanyaan. Nah itu benar ya, lain dumehareupeun anakna si Batara. Saya sahabat Dalit, lahir dan batin ke almarhum Haji Asep Sunandar. Da eta we begitu. Heula dewek turun maot teh jeung si Laing. Ah, serius? Serius? Almarhum sebab heula dewek eta teh 4 poe direk maot. Abah teh masih kontek-kontekan atau ketemu langsung? Ketemu langsung. Terus dia euy. Dewek yang pagi di Kajalkong we. Hari teh keur nyewa imana ge da sakotak. Masa? Pan hayang ngajatohkeun mah kumaha we carana. Tapi kan terus teh aya almarhum teh. Tapi kan urang ada tina kecemburuan sosial. Tah etanya. Beungharna teh katurungan sawah lega. Tuh, barudakna ayeuna maraju, yoga kana dalangna sukses. Dadannya. Dadan. Batara. Si Batara ayeuna dagang rokok. Di terminal Cicahem. Tapi sok aya komunikasi bah ti keluarga Jelekong gitu ka Abah ayeuna. Sangat. Yoga aja kemarin mau syuting ge. Mang, bantuannya Mangnya. Tapi hampurannya Mangnya. Oga artosna sakedik kan boga 18 juta. Bae. Wah, galah teh kudu ngomong ka itu lah. Nya. Teu kudu galah teh kudu ngomong transfer we ayeuna mun bisa. Tah eta aduh. Tapi saya dekat dengan putra-putra Mbak Asep Sunandar karena anak-anaknya tahu bahwa saya bersahabatnya lahir batin. Sok, halo tanyakeun deui sajarah baheula kumaha ngahijina sareng almarhum Mbah Asep Sunandar Suraya. Tata dulu nih. Kenapa Neng Iis? Mau nanya. Kenapa? Mau nanya boleh nggak? Ke siapa? Ke Abah. Sini guys. Udah situ aja udah. Udah. Lain harus adek atuh. Di dia mah. Udah sini. Sok mau apa darling nanyain apa? Pada naros naon? Daring dadar guling. Dadar gulung. Mau nanya. Iya, Boleh? gimana sayang? Jadi bagaimana? Aduh. Kebesekan beneran, Bah. Bagaimana sejarah wayang golek bisa menambah ke wilayah radio gitu. Wayang golek itu banyak yang mengagumi. Ya. Dan dalam isi pagelaran itu bisa sekaligus sosialisasi untuk memberikan pencerahan. Jadi dalangnya itu harus penuh dengan wawasan agama, wawasan pemerintahan. Jadi jangan monoton. Apalagi si dalang teh kalau lihat cantik seperti Neng semangat. Ngadalang teh. Adalang teh semangat. Kajenting di nu hajat duit geus beak. Asal ke si Neng we. Aya deui Udah gitu aja. Oh, atuh nuhun. Makasih Abah ya. Moal masihan artos Neng. udah mata Gitu alo geningannya duh. Enggak, kalau yang nanyanya perempuan jawabnya benar barusan. Rasaan mah nya. Diseriusin gitu. Oh gue gitu loh. Lo belum tahu siapa gue kan? Bah, ini kan kalau orang Sunda kan banyak bercanda. Nah, terus di wayang golek juga kan banyak sekali bumbu-bumbu unsur komedi. Iya. Itu teh bahan materinya dapat dari mana? Abah bisa lucu sama teman-teman rekan-rekan. Dunia membaca itu menjadikan ilmu. Jadi dalam wayang golek bisa aja yang didengar oleh orang teh heureuinya. Yang akhirnya banyak yang seneng. Terus lihat kejadian-kejadian di perjalanan. Kalau lihat komo di naik kereta api. Iya. Pernah jeung Asep Sunandar naik kereta api. Ya belum begitu. Bah. Lain saya pernah. Begitu ningali Norek Malik Karcis di itu. Wah, ini saya nyingkahan manehna nyumput di WC. Terus manehna lo Trun. Ai Karcis di mana di Silaing? Trun. Soak tah. Jahilna parah. Heureuy kuli. Saking nyeesna solmet pisan. Tah kitu alo amang mah pernah ye sajarah amang ye. Ieu dipiwarang ku Mbah Asep Turuna. Jun.
cokot cenah eta kompak mesin keur cainya Ya. di almarhum. Jus kajelekong di teh da. Ai kajelekong teh. Deuk naon euy? Ieu pi orang Mbah Asep Turuna cinta nyanak eta kompak. Itu tah kusaha? Tengangkan ieu ka abdi majarkeun atos ngobrol ka Mbah Asep almarhum. Ieu teh acan ni Pan urang mah strategi. Tuh. Jadi strategi ngajongklokeun jelema teh dengan berbagai cara. harga diri kon. Leuheung harga diri daripada harga beas dikabeuli. Tah eta duh. Tapi alhamdulillah masih keneh jag-jag. Wah, waring. Boro-boro jag-jag make iteu ka dieu ge. Katanya acting. Wah. Tah kitu alo. Sok ku alo tanyakeun da meureun dulur coklat ge hayang arapaleun. Kumaha sajarah mimitina yen wayang teh tina lapangan di lapangan baheula di lapangan wujudna aya terus dipindahkeun kana radio. Dulu pagelaran. Anu eueuh Hei si wujudna. kawas ngomong Persib we nya. Kenapa gitu, Bah? Eta lapangan Ya, Outdoor maksudna- gitu ya. maksudnya outdoor Kan nya. outdoor. Enggak, kamu bicaranya harus kontinuitas atau independen. Nah, eta Jangan dulu sampai coba. up to date. Sanes outdoor, ai outdoor mah di luar. Di luar ge eueuh lapang mah da kumaha. Oh iya benar. Bah, ceritain dong. Kasih alo pencerahan. Ceritanya gimana itu perjalanan dari wayang di lapangan jadi radio terus ada sandiwaranya. Iya kan saya di radio suka membawakan acara Sunda. Itu Asep Sunandar langsung orangnya langsung jenius kan. Terus orang rekaman di Jakarta. Oh. Tah eta sore eta kusileing pake. Ditah dipake tapi kadituna diturutan. Tah eta Bapak si Batara mah jahat teh. Tah terus kan sampaikeun ka ayeuna mah aya anu sempalan-sempalan bodorna wungkul misalkan sareng Ya pan awalnya ge eta ge kitu model gunung itu gunung iya gunung ka gunung rek meuli leupeut tina kolot punung tina gora punung pedah teu dibere leupeut gitu kan. Nah, eta duh. Leleupetan leleumeungan diarah ke jauh poena dedeketan rejengan jeung alos sapopoena. Tah. Jadi jangan lupa misi agama. Eta Rindik-rindik kulik harti, sing harti ngawincik diri, lamun nyaah kana raga, sing nyaho dasar agama. Mobil Fiat, mobil PW teu kiat hayang nginum. Tah. Eta pinterna kolot eta cerdasna kolot teh. Jadi Bisa jadi patah gitu ya. di nanti di Modifikasi. eta lain dimodif dikemas deui disumputkeun. Nya nyangka mah di ka mana nya. Tah panginten Bah terus anu terlibat dina radio ieu nya. Iya, Nah kumaha ngahijikeunana pan eta teh beuneunan seueuran. Emang siapa aja gitu? Nu bobodoranana unggul misalkeun tah aya Kang Ibing, aya Siapa Bi aja, Bah? Ijem. Masih inget, Bah? Kang Ibing, Bi Ijem, Sup Yusuf, Tuh. Suryana Patah. Itu ya kita harus membanggakannya seorang Asep Sunandar. Dia sama semua pelawak, semua seniman, beliau welcome, nggak ada istilah takut kaelehkeun. Oh. You know takut kaelehkeun? Iya, tersaingi. Jadi lapang dada sampai dia memberi peluang. Saya diangkatnya sama beliau kan dibawa ke Jakarta ke Dian Rekor. Tuh, dian rekornya ieu pisan tuh. Henteu Bah eta teh aya latihanna, aya proses latihan atau Nggak tanpa latihan karena ngalawak itu mah harus spontanitas. Lah biasanya kan ada sebuah konsep, Bah, dicoret-coret nanti. Iya, itu mah hanya garis besarnya aja. Oh. Tapi Nggak ada materinya skrip. spontanitas. Skrip khusus nggak ada gitu yang harus Gaya. dari A sampai Z tuh harus gini ngomongnya enggak. Lamun aya kitu eueuh uyahan. Teu rame, teu nyari teu nyari. eta teh meureunannya. Berarti upami kitu mah urang teh kedah langkung cerdasnya di lain pihak naon teh tokoh-tokoh teh jadi aidina radio mah pan ngan saukur sora Itu tuh kalau istilahnya theater of mind, Ya, aduh. membangun sebuah teater pikiran itu yang Iya, sulit. memancing image. Iya. Memancing image itu ada aja inteleknya. Ada ya orang muji diri sendiri baru nemuin. Enggak, balik memang bener image itu perlu kita cari. Karena ngocoblak bari teh saha teh di radio teh meni teu lucu pisan gitu. Nah. Keur mau goreng patut. Saya kan teu goreng patut. Tapi goreng banget, Bah. Bah, Ari Amba itu suka latihan dulu nggak? Ada latihan gitu sama... Latihannya kalau mau ke Jakarta Heeh. di jalan ngabodor we duaan. Hah? Di jalan di mobil ngabodor we duaan. nya
Ingat-ingat guys di rumah sakit teh. Jadi dina mobil teh teu dari kabal odor we. Kabal odor we. Ngobrol aja gitu, Bah. Iya we cecegiran. Tah eta. Karena seorang Asep Sunandar itu dia welcome pada kelebihan orang lain. Nggak membatasi diri. Wah, anu kita mau urusan aing atau enggak. Tapi orang lain ngasih 2, sama dia bisa jadi 10. Itu kelebihan seorang Asep Sunandar, jeniusnya. Wah, nya pokona mah. Sol. Asa teh kudu keprok, dah biasa we. Keprok ieu mah ieu we cangkeul daripada kieu terus. Oh, banyak nyamuk. Udah malam. So kalau tanyakeun deui Amang mah da wah apal pisan ka ieu mah. Guru Amang gitu sebenarnya mah. Sare sobat guru. Teu bangga aing boga murid kitu. Tapi Amang nu bangga boga guru ieu. Wah. Tapi dari penyiar Abah tuh sandiwara bikin sandiwara gitu Dongeng ya. dulu mah. Dongeng Sunda. Gimana Bah? Dongeng gimana? Emut keneh teh, Bah? Ya Allah, ya Robi Gusti Maha Agung aing boga salaki meni kitu patut pisan. Kurang naon atuh aing teh. Sok aing nginum jajamu 7 bungkus sapoe teh. Nepi ka maneh teh ka bagian liang. Jadi image orang main bahwa memberi servis yang terbaik pada suami teh harus betul-betul. Jadi nu ngadengikeun teh, nah ieu teh saha cenah kumaha ieu teh bentukna nya. Jadi kabayang ka ieu. Nya leuheung lamun kapancing nu ngadenge eta nu ngadenge juk melotot ka salakina. Tuh. Sia mah acuh wae ka aing teh dumeh aing teh kitu meureunnan. Aing kudu kumaha atuh? Ke isuk aing RKS yang maneh make samping anduk. Gimana anu? Iya, pan supaya Bang, Abang kan bisa menguasai berapa karakter waktu di radio? Nggak bisa ya dihitung-hitung begitu, mangan tergantung kebutuhan. Umpamanya ini mesti ngobrol aki-aki, astagfirullah adi. Aduh. Ini ciga aslina ge kieu meureun nya. Gadeg anjing, aduh itu seorang aki-aki teh ya. Pandalang, ai dalang mah bisa sababaraha karakter alo. Dalang mah ngudal piulang. Tuh. Itu belajar karakter suara kayak gitu dari almarhum Asep Sunandar? Enggak, saya awal-awal saya di radio sampai seorang Asep Sunandar dalang populer pada waktu itu tertarik. Dia orangnya objektif, nggak merasa gengsi. Staruna itu halus, itu gitu. Saya ingat pepatah Pak Haji Asep Sunandar. Terus jadi jelema mah kudu lapang dada, kudu lapang dada. Jadi ningali kesuksesan batur, ningali kelebihan batur, ulah a priori. Wah, dan gua bisa a priori ya. Wah, gitu loh. Jadi jangan a priori. Kita welcome, jangan ukur kitu aing bisa. Tante kitu Asep Sunandar mah. Beda jeung si eta. Jadi eta teh ngabejaan teh ka saha? Da moal ka Amang, ngabejaan ka Bah Asep turuna. Ulah a priori. Da baheula nu saumurna Bah Asep turuna nya. Iya. Jadi naon teh pelajaran we terus tina saucapna teh ti Bah Asep turuna mah. Kan aya paribasa cekolot, ilmu eueuh geura teangan, aya geura pake di aku ulah. Tah. Ilmu eueuh geura teangan, aya geura pake di aku ulah. Lamun di aku urang ngarasa pang pinterna. Harus pang luhurna ilmu. Tar, mau serius dulu lah. Tar, ini teh waktu bersama dengan Pak Haji Asep. Iya, betul. Kan duet di radio. Duet ngalah duit. Iya bener kan? Iya bener. Duet ngalah duit. Melihat sosok Pak Haji Asep dengan cepotnya, apa yang terbayangkan sama Abah? Dia karakternya udah menyatu ya sama cepot. Pokoknya mah naon anu diomongkeun ku cepot, audien banyak anu tertarik, loba anu resepeun. Apapun yang diomongkeun ku Haji Asep Sunandar, cek paribasana ngobrolin tai kotok oge dibeli. Tuh, nya. Itu kelebihan seorang Asep Sunandar. Jadi kekuatannya dari storytelling, iya. Apa yang dia ucapkan tuh sangat iya, kuat. betul sekali. Bah, siaran paling lama berapa jam itu teh programnya? 2 jam. Full aja tuh ngobrol. Cemereng we. Nggak ada musik? Aya. Musrik mah tuh dah. Musik. Musik. Malah mah emosi ini aki-aki. Urang teh geus aki-akinya, Jon. Ayeuna rasaan karek 38. Aduh. Urang teh geus aki-aki euy. Tar dulu. Dukul aja.
Ini gambaran Abah Tuna sama Abah Asep bukan waktu dulu? Ah, enggak, teu kieu-kieu teuing. Salik. Siapa lagi ini? Sae eta? Malah jadi piknik di tepas, Bang. Ini malah jadi piknik. Tuh malah botram. Serajang. Nepi ka kieu ngalah duitnya. Aduh. Senang boboh lah sekarang. Teh kenapa teh ngadon ngopi ka dia? Ini tamu Mamang bukan? Ah, ngaganggu suasana euy. Ulang ngaganggu suasana atau mending suasini? Maksudnya sana sini. Bukan, ini mah Bah. Bade ka mana? Bade naon? Prabu sabaraha Naonna? perlombaan wayang gitu aya wayang cenah. Kumaha? Prabu sabaraha mulainya wayang. Deuk lalajo wayang. Hah? Deuk lalajo wayang. Wayang Prabu sabaraha itu. Gak ada pagelaran wayang. Teu aya pagelaran wayang. Ieu mah ngobrolkeun perkawis cepot on air. Atuh salah mulainya. Nah. Ieu kumaha geus bebekelan. Sagala mawa ieu cai tempo ieu sangu. Salah informasi nanti saha eta. Teu aya pagelaran. Lain halus sama sangu ge aya sangu aktingnya. Ieu mah ngobrolkeun wayang. Cai akting. Jadi ari wayang nama? Teu aya. Gak ada. Atuh sugan teh ieu mah. Nanya kitu mah. Salah informasi. Coba budakna di udang Nah, kumaha ieu mah. Kita bawa ieu bawa. Panas geus nampar geus naon Iya ya. udah mulai ngajo wayang teh emang. Jadi wayang kumaha teu balik satiura eta. Oh, Coba emang balasan nuansa penonton wayang begini kan ya? Oh gitu. wayang teh jadi we tuh. aya. Ieu mah ngobrol hungkul. Ngobrol, ini mah ngaguar. Atau uwe Kang sini paehan. Tuh anger wayang teh. Lain biasanya emang kepan aya di lembur mah. Ka eta. Aya di lembur mah sok beja-beja ngadenge wayang cenanya. Wah ya wayang, aya wayang. Buru-buru Kan nya. loba cinta nu kresep kana wayang teh. Ka eta. Nah, jadi kita ambil hikmahnya pagelaran wayang itu ada bagian dari ibadah. Karena? Mengangkat orang yang mau dagang, Tuh, mengangkat orang yang membutuhkan hiburan, eta. mengangkat orang yang ingin mendengarkan sosialisasi kidalang. Tah, ngomongin hiburan, selain menghibur, kita tuh istirahat dulu, Mang. Mending sindiran dulu aja lah. Ayo atuh ada kitu mah. Mending istirahat Jun lah. Udah, urang sindiran sindiran dulu lah. Sini, Mang. Ya. Sama Neng Iis. Oh, Sini, nya sini. tuh khusus ieu mah. Sok Neng Is baca. Kumaha? Mamang aja. Mamang yang baca. Tenangnya. Kudu ngora asa tomat. Bukan kadu atau kudu? Ya, salah. Kadu. Jadi andeuy. Kadu ngora asa tomat. Anja. Kadu kolot asa uyah. Anja. Kanu ngora kudu hormat. Anu kolot kudunya. Iya. Dulur coklat masih keneh dina pojok NJP ngubaran ngaguar budaya urang. Tah kitu alo. Dina naon aya teh temana teh? Cepot on air. Hei. Saha? Kumaha? Sim kuring mah ti tadi ngupingkeun Abah Asetruna Pak Haji Muriding. Nah, tiris. As terus upami nguping di radio asli gitunya nguping di radio, nguping di kumaha-kumaha gitu. Upami itu jol inget ka almarhum Kang Ibing. Nah, Pak Asep Sunaria gitu da. Margi tadi teh aya murang kali nanti aya nu lalajo wayang ngamparkeun abi mah ngalaman. Ngampar teh. Ngampar eta teh budak-budak hayang lalajo si cepot.
intinya man pewayang teh si cepot. Bener, pengalaman ngampar kan di Tegalaga sok ngampar. Nah, eta sampe. Beda. Abi ieu mah hayang naros margi da tukang lalajo wayang gitu nya. Sok neliti. Mata kaya laguna ge. Urang lalajo wayang, yuk di Cigereleng. Nah, eta salah sahijina. Bah ieu mah sabaraha penting tokoh cepot dalam dunia komedi pawayangan. Tah margi masyarakat bah di urang teh nepo cepot itu apal filosofi. Eta di gua bah. Mudah-mudahan Abah ayeuna tiasa ngabukakeun keur warga Jawa Barat bah. Kan Semar Cepot Dawala itu dina tubuh warna tubuhna ge beda kan. Semar hideung, Cepot beureum, Dawala koneng. Ya situ ada gambaran empat zat manusia itu ada di tokoh-tokoh itu. Amarah, luamah, sawiyah, mutmainah. Jadi tetap isi agamanya mah kuat. Jadi jangan asal hiburan, asal ngabodor rame tuh bisa gitu. Tontonan jadi tuntunan keur insan di pawenangan sangkan iman ka pangeran. Saminggu tang apalkeun ada ge Ternyata banyak filosofinya yang banyak. Jadi dalang itu diperlukan kecerdasan. Seperti seorang Asep Sunandar itu cerdasnya sangat luar biasa. Berarti harus peka dengan lingkungan. Betul. Harus peka dengan kondisi negara, kondisi politik, kondisi ekonomi itu harus peka. Semua aspek berarti Bang. Semua aspek. Berarti ya disebut jenius teh memang harus jenius. Harus jenius. Karena apa? Ngabodor wayang teh ulangan ukur ngabacokak. Kudu aya isina, misi, visi, sosialisasi. Itu kan perlu sosialisasi juga kan, menyampaikan seperti ti coklat. Ini ti coklat kan aya sosialisasi untuk meningkatkan budaya. Informasi dan edukasi. Cepot gitunya jadi karakter dina pawayangan gitu. Kan jadi populer, jadi terkenal gitu. Tah, selain eta bah filosofi pan aya Dawala, aya Gareng gitu banyak, aya Semar gitu. Tapi ayeuna lebih populer eta cepot gitu, bah. Selain eta gitu tetep Gareng mah kadang jarang gitu banyak dia kan, tapi di Pak almarhum Abah Asep Sunandar mah cepotnya jadi nomor ikon gitu. Eta naon bah? Cepot itu kan warna mukanya merah. Merah itu kan gambaran hawa nafsu. Tapi oleh cepot hawa nafsu itu dikesampingkan menjadi sebuah kebaikan. Jadi pokoknya mah cepot itu bisa ditiru, bisa dicontoh, bisa mensosialisasikan, bisa membawa misi dan visi tergantung dalangna. Tiap dalang tuh pasti punya jago masing-masing dari karakter. Bisa boga jago cepot Dawala di dalangna kupe mah. Kupe tuh kurang pergaulan. Uper maksudnya. Tetep jadi berenang dalang teh kudu cerdas. Jadi iya kembali lagi ke dalangna. Matak. Ulah jadi dalang kerusuhan. Iya tuh jangan atuh bah. Jadi alo samemeh jadi dalang kudu pinter heula, kudu cerdas heula. Neuleman ilmu teh tina kahirupan. Nah, waktu terus dia awit teh pan di lembur bah nya. Di lembur di kampung. Ada tuh kudu ngomong pasti kanyahoan ti lembur. Da baheula lama gitu pan can aya ukur sok nguping teh dina radio banyak tah pas aya asup TV zaman TPRI ting tahun sabaraha. Eta teh tahun sabaraha. Masih inget gak bah itu si wayang gorek asup kana TV disiarkeun kana TV gitu. Sajarahna bah. Hari karena TV lokal mah udah sering ya dari dulu juga. Cuman kelebihannya Abah Asep Sunandar ke TV nasional bahkan bisa disenangi oleh kaum internasional. Itu yang belum ketika Pak Umar Wirya Hadikusuma nanggap beliau, ceritanya saya masih ingat Kumbakarna gugur, itu banyak orang yang terharu, banyak orang yang menyenangi. Di situ nama besar Asep Sunandar itu melejit, melejit luar biasa. Terus jadi, ada imbasnya atau impactnya nggak bah ke pedalang-pedalang yang lainnya? Ya lamun imbasnya mendalang anu teu bersih hati mah jadi kecemburuan. Tapi utamakanlah kebersihan hati. Jadi kita harus welcome dengan kemajuan orang lain, dengan kreativitas Pak Haji Asep Sunandar. Buktinya kan sekarang fakta bicara kan,
anak-anak Pak Asep Sunandar kan yang eksis di Pedalangan kan kayak Dadan, Yoga, Batara. Anak Pak Dede Amung juga ada, Awan. Jadi ternyata eksistensi seorang ayah kalau anaknya kreatif, apalagi anaknya kan ditunjang pendidikan, Yoga sarjana. Iya mah sarjono. Tuh. Jadi Ya, tapi teu nanaon da. Sadayana oge tos pada apal. Teu diurang wungkul Mang Jimbot geuningan Abah Asep Sunandar teh di luar oge nya. di luar negeri, di Inggris. Prancis. Oh, sampai kemana, Bah? Prancis. Inggris. Ingat berapa Prancis. negara, Bah? Wah. Aduh, saya teh bawa kalkulator. Abah mah. Loba-lobana. Berapa negaranya? Jerman. Udah di Jerman, di Inggris. Diundang. Amerika. Ya diundang mah datang seorang beak atau imah ge. Enggak, maksudnya, Bah, diundang asli orang itu atau KBRI atau kerjasama atau gimana? Diundang asli. Karena seorang dalang yang dikagumi oleh orang asing, itu Pak Asep Sunandar sampai banyak orang asing yang datang ke rumah. Yang akhirnya berguru. Jadi ya mudah-mudahan generasi sekarang bisa seperti itu kan. Tah panginten Bah ari Abah mah pan ngalaman gitu ngabandungan nyaksian baheula mah kitu. Tak ayeuna kumaha nah aya perbedaan gitu. Tuh, ayeuna mah raraju barudak ayeuna ge. Model Awan. Awan kan termasuk banyak panggung. Yoga, Dadan. Banyak yang lain-lainnya. Dari Giri Harinya juga banyak regenerasinya. Ya mudah-mudahan lah dengan banyaknya regenerasi ini meningkatkan dunia pedalangan. Tidak menutup kemungkinan untuk yang akan datang pedalangan bisa lebih laku, bisa lebih meningkat. Nah, eta. Jadi Abah henteu keung nya ningali barudak ayeuna. Rek keung naon geus geuning ge maot atuh usaha geus kieu. Jangan gitu atuh, Bah. Lain sedih atuh urang lagi atuh. Jam duit Jadi dulur coklat ternyata Bah Asep turuna ieu moal keung satungtung dulur coklat resep keneh kana wayang ta eta nya. Jeung eta dulur coklat memberi kesemangatan kan. Tuh. Saya ngadaguan dijemput di jam 10 geus dandan. Ditelepon, "Bah, geus saya di tidinya we kendaraanana." Sidik-dik eta teh nu kitu teh. Saya berterima kasih ke coklat. Ya mudah-mudahan coklat ini tidak berhenti mengangkat seni tradisi, seni budaya, terutama budaya wayang golek. Dan ke depan moal nutup kemungkinan bakal budaya-budaya anu sejena ge bakal budaya Sunda gitu Ya, bakal ya. kaangkat. Tah, aduh. Tepuk tangan untuk coklat. Amin. Tah kitu alo. Sok aya pertanyaan deui mah ulah kagok. Dari tadi tuh Alo tuh takjub bahwa ternyata Abah tuh berangkat dari seorang penyiar di radio yang tadinya hanya didengar tapi Tuh, bisa apa jadi lunya? menjelajah dunia Sama lewat sih budaya. saya penyiar, Ya. saya penyiar kardus. Asal loba mah teu nanaon, Pak. Nah, ayah Bah, waktu ini pengalaman apa yang paling berkesan Bah waktu siaran di radio? Yang sekarang mah saya mah paling berkesan saya dapat kehormatan dari coklat. Jadi ini peluang yang sangat mudah-mudahan tidak hanya saya nanti ke depannya. Mudah-mudahan kenu sejenna ge bakal nuturkeun tapi ulah ukur hayang nuturkeun tembongkeun kreativitas anu kudu bisa ngamajukeun di dunia pedalangan jeung bisa adaptasi jeung anu dibutuhkeun ku zaman. Ngiglan zaman teh. Aing ngiglan zaman teh lain kudu engkel-engkelkan hareupeun panggung. Ngiglan teh lebih meningkatkan lah. Tuh. Ngiglan zaman jeung ngigelkeun zaman. Aduh. Ya, aya bahan ku guru ieu. Abah, ini ada kenangan khusus gak sama almarhum Wah, banyak Abah tuh. di waktu di radio lah di siaran? Banyak. Ya, Paling yang berkesan. paling utamanya saya bukan di radio, Tapi? di dunia rekaman. Nah. Kayak di Jakarta. Sampai si produser rekaman Dian Record nelpon, "Pak Asep, tolong ke Jakarta ya. Soalnya supaya lebih ramai Pak Asep Sunandar harus ada Pak Asep Teruna." Duh nya. Tah kitu panginten aya kapungkur mah pan meureun disebatkeun teh aya kejar tayang teu upami rekaman sa judul panginten sa episode. Bukan kejar tayang, eta mah untuk audionya, untuk didengar. Jadi lain kejar tayang istilahnya mah tuntutan audien, tuntutan penggemar kaset bodoran itu membludak. Eta teh Cepot nyandung, asal juga mabok cinta,
Biijem Katalangsara, Kang Ibing, Sup Yusuf. Itu Ari eta teh merenang satim ainu tim anu sanes misalkan nu na Pak Haji emut keneh eta nu ngajudulan nu ngadamel judul saha eta? Saya aja Asep Sunandar. Idenya teh berdua itu teh, Bah. Berdua. Nu ngajudulan teh. Soalnya begitu masuk ke studio tanpa judul. Hah? Tanpa judul. Ada kumaha siapa lah jalan kenal aku si lain kewe di judul mah Paneri. Aduh. Gitu geuningannya prosesna teh duh baheula mah. Swear gua. Gak ada skrip beneran itu, Bah? Iya. Tanpa skrip. Tanpa skrip. Karena saya udah sama Kang Asep Sunandar teh geus sahate. Da moal bisa tanpa skrip lamun urangna can sahate. Jadi maksud saya ka ditu manehna nyahoeun. Dituturkeun ka hayang urang. Jadi saya kitu ka hayang Asep Sunandar cepot kumaha tuturkeun. Nah itu kelebihan seniman yang saling menghargai. Alhamdulillah berbuahnya juga kebaikan. Tuh. Jadi jangan saling sikut lah. Udah nggak zaman sekarang seniman jeung seniman saling sikut. Tuh. Jadi model gula jeung peueutna tameureun alo. Apal teh gula jeung peueutna teh? Da loba nu can apal baru ayeuna peueut teh naon? Peueut teh amis. Oh, amis. Gula jeung amis. Nah, lamun gula teh amis lain gula, uyah. Nya. Asin kena. Ini Abah kasih contoh ya. Heureuy wae nya. Ya. Bah, kasih contoh tuh waktu rekaman kayak gimana? Oh, rekaman itu spontanitas. Duh susah ya, gimana tuh? Begitu datang, serun silain keke pancing ijem ya. Begitu datang teh, gunung, itu gunung, iya gunung, ka gunung rek meuli leupeut, tina ngara punung, tina kolot punung, pedah teh dibere leupeut. Jadi image orang tuh diplesetkan, disangkana orang rek jorang. Dipatah. Pamikir ayeuna, Bah misalkan ayeuna pan dulur coklat mah milenial gitulah. Abah aya teu carita kangge dulur coklat tah. Aya tuh. Didik-didik ngulik harti sing harti ngawincik diri, lamun nyaah kana raga, sing nyaho dasar agaman ngagem dasar keislaman. Omat tak ka dulur coklat. Tuh, ya geuningan. Saminggu tang apalkeun lagi. Ini tuh suka janjian dulu nggak sama Abah Asep gitu? Nggak, udah pada eta geus. Terus kayak orang rek ngomong kieu, mana balesna siga kitu. Geus sahate. Enggak berarti da. Ngan lebar rezeki teh sahate. Panten eta mah gumantung kana urang mensyukurina panten. Alo, sanes ka Abah Asep ka alo. Iya. Ngajarkeun. Da ieu mah wah pangalaman. Tapi jasa seorang Asep Sunandar itu sangat luar biasa. Mengangkat dunia pedalangan, mengangkat seniman regenerasi, mengangkat penggemar-penggemar wayang. Dia tuh banyak dikagumi oleh orang-orang anu midal tuhai di Jakarta. Atau orang anu menengah ke atas datang ke studio yang lalajo rekaman. Keun Bah ari tos sidiklahnya Abah sareng almarhum Abah Asep Sunandar Sunarya mah. Tah teras katambihan deui ku Bodor, aya Kang Ibing, aya Suryana Patah, aya Kang Aum Kusman. Kumaha eta ngahijikeun Abah kapungkur? Ngahijikeunana mah kebersihan hate. Jadi kebersihan hate teh urang sebagai dalang ulah sieun kaelehkeun ku Kang Ibing. Urang sebagai dalang ulah sieun disalib ku Kang Aum Kusman, ku Suryana Patah, ku Mang Ucup. Jadi tetap mau tidak mau mun kerja sama gawe bareng kebersihan hati utamakeun. Jadi saya mengabejan kadalang-dalang ayeuna saya bisa eksis kieu teh karena kebersihan hati. Oh, ternyata dulur coklat tetela urang teh kudu bersih hate. Kitu alo jeung Amang ge kudu bersih hate. Ari Amang mah geus sidik bersih pisan hate ngan alo teu apal. Saking bersihnya sampai koredas. Eta bersih we sagagalana. Aduh. Jadi Abah teh baheula mah ngalaman pisan saksi sajarah tuh Mang Erlan. Pelaku di zaman radio terus yang tadinya dipandang sebelah mata akhirnya radio sampai orang-orang kaya kasarnya gitu ya datang ke studio hanya untuk melihat rekaman Abah berarti ya. Radio itu pengorbanannya banyak, loba pisan. Kadang-kadang siaran teu dibayar ge daek. Hah? Da untuk menyebarkan popularitas, promosi. Da uang mah datangnya lain di radio. Tapi tiluaran anu pencinta urang, penggemar urang. Oh. Ternyata geuningannya Naon sih maksud ternyata teh? Nya ternyata lain tina
di sisi jadi Bukan aya dari sababaraha gaji sisi. penyiar. Jadi tetap kurang kudu ngahargaan. Ternyata anu ngabuahkeun adil, anu ngabuahkeun bijak teh tanaga hasil gawe nu rancage dibarengan ku hate simpe itu. Nah, jadi proses mah moal ngabobodo. Moal. Lamun prosesnya panjang, pasti rezekina oge panjang. Amin. Tuh. Lain bah, aya harita punten ieu mah. Tuh tambahan dari Bang Jimot. Soalnya yang penasaran wae Nah. penasaran dah kuring teh sok di lembur teh nya di mana-mana kan hanya ngupingkeun di radio gitu. Aya teh bah itu waktu di radio live na bah. Atau hanya rekaman atau gimana? Belum zamannya mun ayeuna mah beda kan ayeuna geus zamananya. Live-na gitu jadi live-na gitu. Emang live dah di radio baheula mah. Lain-lain berbentuk rekaman. Pan aya dina omongan ku dalang ge pan live ya itu kan Ait. Ait. oh Itu alo. Jadi Bang Jimot berenang sanajan teu live oge. Tadi pantos disaurkeun seueur anu ka studio radio nu ngadon ngamplopan wungkul gitu. anu mere dahareun, nu mere kue. Bah, inget gak ada berapa album yang dipunya? Wah, teka hitung 10? lebih atuh. 20? 50? Ya sekitar segituan lah. Wah, tuh. Kacindekanana dina dunia pawayangan. Tah. Bah, dina Kacindekanana bah. Ya kacindekanana mah regenerasi nu ayeuna lamun arek ngamajukeun dunia padalangan ulangan ukurannya ada banyaklah baca buku buku agama ge baca untuk argumentasi. Jadi tingkatkan kreativitas araranjeun sing cinta ka budaya Sunda utama seni tradisi wayang golek. Sakitu we amanati kolot mah. Tuh. Mundal pisan Mang Erlan. Jadi inti nama angker kudu maca urang teh kudu cerdas kudu pinter. Tah alo ge kudu cerdas kudu pinter sabab tanggung jawab. Alo ti ayeuna ka hareup ku generasi milenial. Berat di generasi milenial tuh bah. Sekarang Wayang tuh. Oh, iya. Banyak PR-nya. Banyak PR-nya dan kita juga harus mampu beradaptasi dengan situasi. Mang Jun, Yuk, sampurasun. Rampes. aya naon? Hup. Aya naon aya. Hoyong diajar janten penyiar. Saha? Abi ka Abah. Kayak hari itu. Ih, Abi ge ngiring bade milarian minyak tanah. kira mau jadi penyiar. Kayaknya Ari diajar penyiar mah aya hubunganana sareng Abah Asep Truna, Pak Haji Asep Truna. Ya. Aya hubunganana. Ari neangan minyak tanah kumaha hubunganana? Ieu tacan ieu. Bisi cenah di warung ceket Oh, Abah hari aya. kita teu naon. Neangan mah engke. Iya. Kumaha he urang teruskeun heula. Mangga. Ka Pak Haji nanya bila eta. Tah kitu Pak Asep nah ieu tiasa di Tapi- jantenkeun murid gitu. Biasa kayak di belakang shooting. Tuh. Di belakang syuting. Tenang, Iya. pokoknya mah satungtung aya keneh Pak Asep urang ulang hariwang. Upami Abah siap mah panginten sakantenan we nya bari dijajabnya. Mangga. Itu teh sakedap dulur coklat. Ieu teh salerusna mah naon teh moal betah moal ku ieu ku waktos anu jam 2 jam moal. Wah, banyak. Moal kadugi ku kitu betah mah betah keneh tah alo atuh alo meh geunaheun. Iya, tapi kan tetep Mang, apapun juga ya, apalagi sudah malam hari, Abah juga harus istirahat. Nah. Belum nanti ini ditambah pengen belajar juga jadi penyiar. Pokoknya intina sim kuring Nah sekarang ngaturkeun, ayeuna Abah. manehna geus jadi penyiar. Hah? Penyiar kardus. Aduh beda Pokoknya lagi. mah dulur Bah. coklat sadayana. Ya. Atur nuhun ka. Bah, atur nuhun terima kasih sudah sami-sami. Atur nuhun memberikan pisan cerita, waktosna. informasi, Atur nuhun. edukasi. Sami-sami Abah. lur. Ayo, Bah. Ayo, mangga Abah. Sini. Ini bawa ya. Nitip. Ya, boleh. Boleh beneran, Bah. Iya. Beneran. Ini tungguin Abah. Ayo. Ya. Abah katanya pengen bawa 5 days croissant. Oh, boleh. Nggak apa-apa. Boleh. Sok. Nih, Bah.
didading didang dudadu. Wih, ngahawa. Dudang dading dading dadu. Nuhun pisan duh. Nih. Ini panggilannya Aepot. Hei, asik. Wah, masih ngengklak abah. Ternyata tuh. Aya belekok nak. Mang Erlandi adi asik coba. Het. Gitu alo tingali atuh Bah Asep Truna Yuswana atau selangkung ti 50 ya. Atau selangkung ti 60 tapi semangat aduh nah itu yang harus diserap oleh dulur coklat semua terutama generasi seperti kita ini milenial semangat nak kudu diturutan. Betul, dan ternyata kalau yang namanya budaya itu harus ngigelan zaman, ngigelkeun zaman. Boleh kita menerima budaya apapun, tapi tetap jati diri harus tetap ada. Eta tapi ingat, kalau coklat kita mau kasih kanyaah kadedeh untuk dulur coklat. Naon wae? Naon? Tar dulu dong, berarti saatnya kita kuis. Nah, pertarosana. Apa filosofi dari cepot yang relevan di dalam kehidupan kita? Eta. Yang bisa dipelajari itu apa ya filosofi dari cepot? Anu tadi ngabandungan, nu tadi nyaksian pasti apalahnya. Nah, dikirimna kepada ini nanti bakal ada postingan di feed Instagram untuk pertanyaannya ya. Jadi jawabannya bukan di YouTube atau di kolom komentar di video Instagram atau dari tayangan ini. Tapi bakal ada nanti khusus di feed Instagram pertanyaannya. Iya. Ya. Untuk hadenya ya kadeh 5 dulur coklat. Yang pertama ini akan mendapatkan earpods dari Yuzu. Anu kedua mendapatkan pangsi NJP. Dan anu ketilu. Dan 4 mendapatkan masing-masing voucher Rp100.000. Anu kelima mendapatkan t-shirt dari NJP. Terus ayeuna kudu kumaha alo? Tadi dulu, masa ini Nayaga udah ganteng-ganteng. Lihat, pakai polo set dari NJP. Ini dulu coklat ya. Ayam Mang Sanjan, ayam Mang Jimbot. Kalau dulur coklat mau ya, ini bisa dikepoin di Instagramnya Napak Jagat Pasundan. Di situ bisa dilihat di story-nya tuh banyak banget ternyata official merchandise dari Napak Jagat Pasundan. Langsung aja kepoin ya, karena banyak banget. Ternyata ada hadiah yang lainnya juga. Ada tote bag gratisnya. Eta tanya. Iya. Tapi berarti lah mengkitu mah cukup dikepoin wungkul. Iya, harus order. Semua size ada mulai dari S sampai triple XL. Ya. Komplit. Pokoknya kepoin aja Instagramnya Napak Jagat Pasundan. Ya. Mau kemana lagi? Itu. Babacaan. Ya udah, tapi sebelum itu kita lihat dulu. Sindiran. Kudu iya lah. Aik kemana Cece? Gitu sok. Bang, ini Cece kita kemana? Iya, tapi murenan oke sindiran heula. Suka kasar mah Cece. Mending sindiran. Ya, sindiran. Abis itu kita ke Cece ya. Kita pengen lihat cepot on air. Tah eta. Tapi amang mah anger inget ka Neng Iis. Oh iya, boleh Neng Iis. Alo ayeuna mah teu boga hak. Karena nya, cok, Neng Iis dia. Aduh, tenangnya. Sini dong. Kok. Ayo. Biar nggak jadi fitnah, lo di tengah. Kamang layang neang kate. Enya. Nepi ka nyareri awak. Enya.
tuturkeun ka hayang hate Nya. pikirkeun nepi ka asa. Alah, asa kegunturan madu kacak-cakan menyan bodas dewek jang. Diulem ku NJP. Iya teh aset budaya itu nu aya di dieu teh budaya hungkul. Laras pisan. Nya. Sajabati budaya teh pan urang teh budayut ongko. Alah, sabab naon? Martabat hiji bangsa gumantung ku budayana. Lamun budayana hancur tangtu bangsana moal teu ruksak. Apa gitu? Nyeta, tilu peuting ngapalkeun ge aing. Halah, hebatnya eta Abah Asep Truna. Abah Asep Truna nepi ka sejarahna wah eta teh luar biasa. Eta teh makhluk langka teh. Fosil hidup teh. Naon sababna ai seniman mah barang langka. Nya. Setahun Indonesia bisa nyetak jutaan dokter. Setahun Indonesia bisa nyetak jutaan sarjana. Tapi dina setahun can tangtu bisa nyiptakeun hiji seniman. Tah etanya dok. Eta matak ieu Abah Asep Truna teh fosil hidup ye. Alus itu berarti coklat kita teh. Naon ngamumule budaya urang, kudu inget ka sejarah sabab saur Pak Soekarno Kumaha cepet? jas merah. Allah, naon jas merah teh? Jangan sesekali melupakan mantan. Jangan sesekali melupakan sejarah. Gitu. Adalah sejarah. Nya lah. Eta teh karang taruna teh eta teh. Hebatnya mengasep cing panjang yuswanya mengasepnya. Eta teh eueuh deui urang teh sepuh teh. Sabab urang Sunda teh enak keur dicabut akar euy. Dina kesenian pop Abah Darso. Dina komedi Abah Ibing. Dina wayang Abah Asep. Ayeuna hiji deui fosil teh Abah Asep Truna. Urang doakeun ku urang cing panjang yuswanya. Anu gan si gareng teh euy. Reng. Teuing tadi teh. Rek nyusul ngomong nama. Aduh hei, si AA. Hei, ya. Aduh, hei, sehat bro. Aya hibar, Reng. Kemana wae maneh? Sibuk Sibuk naon maneh teh? nonton drakor. Drakor kumaha? Drama corona. Di mana-mana aing corona diberitakeun teh. Nu pugum aya anjing koredas. Sia teh babasaan teh unyang anjing. Ya. Najis nak babangus anjing bisa dikumah.
Tapi najis na sunggut maneh nyarikeun hate aing naon cara ngubahna. Najis kene sunggut maneh sia teh. Aing ngunyang anjing teh kuna naon? Hayang diangkat duta. Kamana wae atuh. Mari kita memasyarakatkan unjang anjing. Mau maneh we reng Itu saha eta Sia. Saha Da aing teh ngajak jelema ka dieu teh. Tuh tinggal ieu reng. Sahanya reng. Ada doan geus loba nu melong ora kisibi nu jaga warne dirina geus selesai Allah bari ngacai dirina geus siga bogo sakapeung siga burko si adai manepi kabusian dan nungguan maneh nah maneh bet eueuh wae you are not online hanas kawarne urang geges sok say Allah bari ngacai ya goodbye I love you. Saha itu? Saha itu wah? Sabau euy. Oh. Michael Jackson. MJ, iya MJ. Nya MJ. Alah, nulis kieu Michael Casbon itu wah. Michael Jackson? No way. MJ sama Michael Jackson di mana-mana ge? No way. Saha atuh MJ? Mang Jatnika. Sugana aing lain Mang Jatnika. Kumaha sacara rehat teh dia sadayana nya. Alhamdulillah ya hibar. Kumaha Mang Jatnika sehat? Nyata aduh panggung dibatalkeun kabeh Gusti. Aduh. Ayeuna teh urang kana usaha ieu online pot Naon online? Online. Nyareng online reng. Online naon? Tambal ban online urang di ditu. Teh mah serba online ya pot. Ya nya enak mah bobogohan wae online. Boga budak ke di-download enak mah. kabeh Online pot Gusti nu agung. Aing kitu keur nyeri hate urang teh ka awewe pot aduh ku teh Repa ieu. Heeh. Repa teh singkatan. Naon cenah? Rupiah. RP eta mah Repa. Oh RP. Pot, orang teh hayang nyanyi deui sebenarnya namanya. Ngan bisi beak waktu orang ngebayar kieunya. Itu hebat ya karena naon di dieu teh. Arek naon atuh datang. Ayo mana rek naon atuh ka dieu teh? Ieu orang teh nyalonkeun ieu kades Lain boga program naon rek nyalonkeun kades boga program naon memberantas kemiskinan. Kumaha maksudna? Kapannya kemiskinan teh nya ayeuna teh Indonesia teh keur di bawah garis kemiskinan. Ku urang ditaikeun jadi pas di garis kemiskinan. Lieur sia mah. Lain lieur namanya gampang memberantas kemiskinan. Manuk miskin ka warga-warga sadayana mara miskin karumpul sadayana kumpul teh makan hiji-hiji kabeh. Beas tah memberantas. Mau maneh we ah. Apa tah harek jualan es dawet orang mah. Es dawet di kalapaan anjing. Dawet anjing dawet. Kemana we karep. Itu satu mau gitar reng. Nah mau gitar nu nabeuh urun naon. Heeh. Santai. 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 Hup baba cek aing hup sia teh.
Nepi ka kamana karep. Astagfirullahaladzim. Saya teh Roma tidak berirama. Oh, sekarang teh Roma irama ya teh. Alhamdulillah. Sok. Naon cepat. Naon cetek. Kebayang suara gitu jadi kenaik. Bandung. Ala pergi sedayana. Ayo, ledeng. Ah, kadi tarik pir. Nya Memboga suara kita yang bunuh diri. Hatur nuhun parantos muji Kasim Abdi. Lain muji seteh. Memang santan abdi maki. Alhamdulillah fatnya. Abdi teh ayeuna teh nuju duet. Duet jeung saha? Jeung Charlie ST 2 gelas. Duet duaan, pami tiluan trio. Pami sorangan solo, pami opatan Jogja. Wah, urutkan naik. Aduh. Tuh, kadang ada yang suara Roma. Aduh. Ieu teh cepat gitar teh rada aneh itu sakedik. Aneh kumaha Bang Roma? Tinggal dikeun nya. Ieu teh suara gitar, dangukeun ya, suara gitar ya. Alah. Ingwi malam minggu teh eta. Ingwi Mamstin. Selain ti suara gitar itu aya suara nu aneh deui. Suara naon cing, suara naon? Suara angklung cing. Cing, tingali. Keanehan gitar ieu mah kitu. Suara naon deui? Suara kendang ge bisa. Dangukeun tah. Eta suara kendang. Suara naon deui nu aya? Suara rakyat aya. Cingan suara rakyat dangukeun tah. Turunkan BBM. Turunkan. Iya dana kopi teh cair-cair hei. Hoi. Gitu nya rakyat Indonesia teh ripuh geuning. Sakitu ah. Teu abdi mah nya. Soalna ieu aduh. Da taya gamelan teh naon jadi kurang bayaran leutik ya. Alah, kemana we karepnya euy. Tah kitu euy. Tuh reng, sehat tuh reng. Weh, ulah kaget, cai manusia. Lah, gareng sehat tinggal di gareng. Weh. Bro, sehat bro. Demi Allah bro. Jadinya orang mana pribumi ya dede. Pribumi kumaha. Bisita apa didinya aing geng uha aing. Naon cete uha teh? Unggah hajat aya. Motona beakeun sangu jeung deungeuna. Didinya ulah pelontong euy ka Akamsi euy. Naon Akamsi teh? Anak kampung sini. Aing minta PT-PT ya yang mabok demi Allah aing mah. Mabok kunaon maneh teh? Demi Allah bea genep botol aing bos.
Asli tah. Bah. Dobe ala bisi teu percaya tah. Beak genep botol dobe ala bos. Anu 3 peupeus. Anu 3 deui leungit. Hari maneh lieur kunaon? Aing lieur nenangan botol ajig teh. Yeuh. Aing moarek ngaganggu ka maneh. Salila maneh teu ngaganggu ka aing. Sima aing sima mau nyampeurkeun aing lumpat. Anjing sieunan euy. Ai sia wani ka mau? Henteu sarua aing. Ayo, pokona dinu lega jeung aing. Maneh eleh harta banda maneh jeung aing. Dar, siapa takut? Aing lain hiji lain dua. Loba. Dar, aing mah resep di lobaan deh lah. Kamu kabogoh nu loba mah. Ajik. Ayo reng. Kang Dawala, ayo Kang Dawala. Dawala. Aya ngaran Dawala. Naon Dawala? Ngaran mah Antonio atuh. Yoga atuh ngaran. Tong macam-macam ieu kuring kieu-kieu teh dulur coklat. Oh. Nah, coklat. Coklat teh manis belegug. Percuma manis juga kalau nggak setia. Si gelo. Ayo mana dulur tadi duaan? Dulurna wing lanceukna. Ayo teh meuni panjang gitu. Aduh meuni nikmat. Si Adi. Teuing. Aing atuh lamun hayang memperpanjang ka aing. Lamun ngagedean main teu bisa euy. Bisanya ngamanjangan? Bisa. Kumaha carana? Kasamsa teh anjing yang memperpanjang. Sok sia. Hap wis. Hap. Sap wait. Hap. Ah. Ayo. Aduh. Aduh bibir aing nepi ka monyong kieu Gusti. Tata dina syat teh. Sok sia. Hap. Hap wait siap. Ah, rasakeun ieu. Baturna kitu. Male dong. Hei, jangan keroyok dong. Siap. Aduh. Kesini berani majang. Dar sia. Ye, naon teh? Suku merenya. Ayam. Sia. Ayo. Adek. Setan, digencet aing euy. Digencet. Aduh. Syah, karek panggih jam merosotkeun belegug. Proses heula atuh sia teh. Sia, anjing. Ciat. Alah. Au. Wis. Alah. Aduh, lieur euy. Hah, Bang Bingbung, hei. Kita nyandung.
Tang tingtung hei. Jangan dihitungan sabaraha candungan. Aduh, dar sia. Aduh, ayolah. Anjir. What? Ya. Kabur saja. Kadieu sia wani masak. Kabur sehat bro. Sugan aing kabur Ya. Alah tuh Gusti Nu Agung. Alah. Aduh. Dok sialah. Aduh. Gusti Nu Agung. Agung nu Gusti. Sadayana nu Gusti. Ya. Aduh, potong di tongeng-tongeng. Biasa be biasa, gaya biasa. Cicing sia. Anjir. Aing teh jagoan. Nya. Jagerna beunang ku aing Aduh. Rek. Tenang naon? Disikat paling diaperkates. Anu bener, Reng. Sakali tumbeng, Aduh. Alah. Aduh. Ditutup sih teh. Jagoan mana, Reng? Aing teh turunan bumerang atuh. Orang di bawah kan sepi ya. Lumayan cetehanetan. Gitunya. Ayo nama jurig parantos nyikir, setan parantos nyingkah kantun salametna. Salamet anu nongton, da ieu mah mung demo ti kadedeuh ti NJP anu mika cinta budaya Sunda supaya seni wayang tetap jaya mengudara nya. Ya, jangan Dalang Batara Sena Sunanda. Kabupaten Bandung. Ayo Atati. Batara sensitif Sunanda. Sena. Batara Sena. Terus akang cekap didinya. Ada dia siap. Nuju nang adi dia. Nuju nya. Udah meuni kesangan ieu hawatos ya Allah. Nuju usaha abi. Mohon laras laras. Anduk. Nah, ieu mah dipake urap ku Mang Jun eta teh. Oh, geus ya. Sakan tenang kalau merenang ke wih di dia. Ge nembe teh ti mana ieu teh? Tikus ru. Oh. Di Sabda Harja Kabupaten Bandung. Laras pisan. Menghibur sekali luar biasa, terpesona simkuring akan keren luar biasa ya. Luar biasa pokoknya. Kang Dalang. Jadi alo baru tahu ternyata kalau wayang itu ternyata di belakangnya Pak Balatak. Wah. Matak di halanganku ieu ge meh teu katingali. Leres pisan. Lamun aya ka ieu mah mun wantun mah meureun dalangna di payun nya. Jika ngawangkong Akang geus naros saliknya Kang nya. Kang kumaha ngemut perjalanan Akang janten dalang nu sakieu suksesna kumaha ta Kang? Ngadongeng atuh ka dulur coklat. Tah kitu. Dulur coklat janten aya disebat dalang masim kuring tacan payus. Margi gelar dalang teh kapungkur anu kagungan ke dalang teh gelarna para wali. Tak kailmuan sim kuring mah jauh tanah ka langit sareng para wali mah. Janten abi mah judulna magang jadi dalang. Magang jadi dalang. Anu salawasna diajar jadi dalang. Gitu. Tah, jadi nu teu ngacirikeun teh namanya jadi merendah. Down to earth. Memang saresna. Jadi abdi tiasana karena terbiasa. Mohon. Jadi bisa teh menurut abdi terbiasa kapaksa sareng obsesi. Gitu. Jadi bisa, tapi karasan terbiasa pun bapak dalang
pun Aki dalang, pun Uyut dalang. Sadayana dalang, Sadayana urangnya. dalang, jadi terbiasa. Jadi teh turun temurun pangintennya. Bentar mau potong dulu itu ada yuzu udah disiapin. Nah, iya kan. Kajian ku abdi pasti kena Iya, sok, Mang. mari ieu spesial. Mohon. Set. Temen ilami. Ya. Sok mangga dieut, itu yuzu aya sotoni Kang. Mun catacan deut ieu teh upami ngaeut ieu motong tina bayaran teh. Enggak. Pilih. Ini memang nama dalangnya Batara Sensitif. Pilih gitu. Kanan panopulus wae awas. Kumaha? Seger. Seger atuh tangtosna. Margi ngandung buah yuzu ti Jepang. Kahiji ngandung buah yuzu, kaduana gratis. Eta anu ngadamel seger. Biasa wae. Ini hayam nyiwit. Tah Kang, ninggal tadi Akang perform nu luar biasa sapertos anu tos profesional. Tah eta. Eta teh nyebutna ti taun sabaraha Akang teh ti yuswa sabaraha tah? Ai abdi senang wayang ti alit gitunya. Ai margi jadi dalang teh aya 3 faktor, turunan, katurunan sareng tuturunan. Jadi pami turunan abdi dalang, pun bapak sanes pun bapak dalang eta turunan dalang. Pami katurunan abdi dalang, pun bapak sanes tapi aya abdi turunan dalang. Nah, Aki, nah Uyut gitu. Tapi eta keturunan. Nyebatna katurunan Mohon, pami tuturunan teu aya teureus dalang tapi diajar ngawayang gitu. Jadi intina anu janten dalang teh tiasa saha wae gitu nya. Aya abdi mah nya. Ari Akang mah tiluanana pangintennya? Tah eta kasebut turunan sareng turunan panginten. Aya hiji deui salaresna mah tuturuti. Oh. Nya, aya hiji deui. Naon? Tuturubun. Moal eleh tuh. Dalang di jeung mangjung ge moal eleh. Oh kitu nya inspirasina ti mana Kang? Salian ti kulawargi nyalira. Abdi naha berkecimpung dina dunia wayang kahiji abdi hoyong pun bapak henteu maot. Oke, maksana kumaha? Maksana gimana nu ngartos sungkul deh nu karekam. Terus hirup gitu. Lir ibarat Bruce Lee. Salila aya kungfu, Bruce Lee tetap hirup. Oh, kadinya. Ya. Salila aya wayang, insya Allah pun bapak mah tetap hirup. Gitu. Nah jadi sedikit itu. Ternyata nu jadi utama abdi kaduana memang ngarumasakeun maneh abdi dahar tina wayang ti leutik sakola tina wayang nepi ka kawin ge tina wayang. Ta abdi ngamumulai wayang terus jadi kewajiban abdi gitu. Jadi ngarumasakeun maneh. Iya betul. Kayak sakedapna habet sabda palon teh bahasa naon gitu. Sabda palon tadina teh bade lingkung seni turub saeng ngan ngewa. Ngewa. Ya, ngewa laras tampilkeun mangga urang tampilkeun. Ngewa. Tegenah nya. Katembal wae mangjun di dieu mah. Ya aduh. Kayak urang bales we ayeuna mending ge ieu lah Giri Harja tahta wanian. Tah Kang ieu tos ngiringan ayeuna ieu kesana kumaha dina kegiatan apa jagat Pasundan? Anu sabda palon heula. Mohon. Sabda palon. Oh iya sacan nya tacan reng saya. Sabda palon teh karena rombongan di lingkungan pun bapak teh namina Giri Harja sadayana Giri Harja 3 dugi ka Giri Harja 1 dugi ka 7. Tapi nahap sabda palon margi tos seueur nami Giri Harja gitu. Giri Harja ieu. Banyak abi Giri Harja 3,5 pan ngewa. Sakira payusnya. Kayak tabung gas. Giri Harja saparapat pan ngewa. Mun janten abdi sabda palon kalarasan sabda palon ieu teh Kang pamasihan pun bapak. Oh, mohon. Nalika jumeneng keneh abdi nyepun bojok, da abdi mah teu acan ngandung, pun bojok kakandungan. Pun bojok kakandungan. Saur pun bapak ieu budak ngaranan sabda palon. Itu tah. Abdi teh tergaruh namina Viasa. Viasa teh anu nuliskeun kitab Mahabharata. Pami Ramayana Walmiki lanceukna Walmiki. Tah akhirna sabda palon eta janten nami grup. Gitu. Padahal saresna nami putra Nami gitu. punana anu kadua. Oh gitu. Tah gitu. Nah ini mau nanya halo. Kumaha? Ini mitos atau fakta? Katanya kalau mau jadi dalang itu harus punya keberanian untuk berpoligami, betul? Anu jelas mah polipantai. Jadi pamit telepat mah tuh. Jadi asa ulah dalang wae pangiteun. Jadi kita hoyong. Oh, aya hoyong. Bisa ngaronton dulur coklat sok. Aya kolot baheula nyarita mun cicing dina seni kudu bisa nyandung. Tah eta. Oh gitu. Hartina nyandung pagawean. Oh. Jadi ulah ngandalkeun seni ieu karaos kusim kuring ayeuna ku Akademi Corona ieu
Akademi. COVID-19. Pandeminya. Akademi. Pandemi ya dua ya nama. Naon atuh? Pandemi serang pandemo kemarin. Oh, iya. Kumaha Kang we tuh lah. Ieu panginten ku COVID-19. Ya, eta. Sanes sih. Eta mah tim bola, tim sepak bola 19 mah. Jadi nya ku eta gitu, karaos ku simkuring pami ngandalkeun kana ieu, aduh kalintang repotna gitu ku ayeuna ku akademi ieu gitu nya. Kamargi simkuring mah milarian atosna tina raramean, ayeuna raramean tos teu kengeng, teu tiasa usaha naon deui gitu. Talaras sepuh kapungkur kudu bisa nyandung, maksudna nyandung pagawean. Oh, ini. Side job. Tapi abis salah kaprah wae nyandung ka istri we. Geningan. Kang Dang, ini mau nanya lagi, alo. Ya. Ini kan biasanya kalau cepot ini atau wayang ditunjukkan di banyak dulur coklat ditonton secara langsung. Kalau sekarang kan digital. Itu gimana rasanya, beda nggak sama yang bermain wayang biasa? Beda. Kumaha tah? Bedana tina bayaran beda. Beda jadi aya. Jadi si penonton teh nyandak energi Kang Dalang gitu. Ya ieu mah rocotnya. Eta mah diajak Kang emang konsepna. Tapi area terlarang. Nya abdi teh ieu ninggal teteh jadi. Nakal. Dilem atuh kan dilem. Lah disensor lah tuh. Dah gitu. Alah gara-gara ku coronanya Dalang dibegang kieu. Aduh pasti. Tadi mah pas eta teh. Pas itu tuh. Oh. Kendalanya Yang begang. Ya, Udah dulu coklat mau. Gimana namanya? Kumaha terus ku. Rasanya dari energi penonton. Ya gitu. Jadi aya energi anu nambihan lah gitu Kangge Dalang langkung semangat. Janten sapertos bahan bakar gitu lah nya ka urang teh janten semangat terbakar. Upami di lapang gitu. Upami secara virtual. Karasan simkuring mah urang Sunda. Ya. Istilah Sunda sering nguping gitunya DP handap asor. Nya tai dina siaran langsung mah siaran ieu biasana DP heula. Bukan itu. Dados dilunasan akan. Oh nya, ayeuna mah langsung lunas tai biasana dina langsung mah DP heula DP handap. Oh iya mah langsung. Nah eta berarti aya. Tas DP nembe asor urang teh mah. Bahaya. Ieu asok pi duit dah mah. Kumaha ya teh? Aduh, tapi tas heubeul teu menak duit. Eta salah heureun eta mah Kang. Akang dilibatkeun di kegiatan Pojok Napak Jagat Pasungan. Kumaha kesan nyalira reus pisan hiji kareueus keur simkuring anu kalintang tamuna spesial sadaya nanya tadi Pak Asep Turuna eta hiji maestro. Terus kantos pada di Mulyadi, Kang Budi Dalton, eta tamu-tamu anu luar biasa. Simkuring kaangkir ka dieu asa reus gitu Kang simkuring. Jadi nyanuhun lah Kang NJP. Jadi aya lagu naon tah kumaha tah? Bertahan satu cinta, bertahan satu CINTA. NJP. Sip. Anu kieu Kang, kaleresan memang CINTA cinta. Oh, jadi cinta NJP. Cinta NJP maksudnya gitu. Ya lamun kitu mah leres. Kang kaleresan memang dulur coklat ge nuju mintonan nuju yang nyakseni nya ayeuna tah Akang ieu. Ayeuna kaleresan Kang Akang, promo Kang dulur coklat anu hoyong ninggal langsung. Hoyong ngepoin. Akang aya Instagram kan? Aya tuh tapi gaul. Pilih we nya. Instagram kan sosial media Instagram, Facebook pami. Tah, ninggalna hoyongna ka mana tah Kang? Dina Instagram Batara_Sena. Jadi ngangge BH Tara nya di dieu mah teu nganggo BH. Mohon. Pami ditulis mah nganggo BH, mohon. Tuh ada di bawah nanti. Dirinya aya Sabda Palon oge, terus dina YouTube-na Sabda Palon Giri Harja Tilu. Gitu nya. Pami latihan, osok latihan teu Kang? Abdi pami latihan, pami aya panggung ngambil latihan. Tah. Kana wiosnya sih bilih dulur coklat hoyong langsung. Mohon ninggal langsung. Ka mana tah? Mangga aya pun alo adi kontea eta tos seueur pisan siswana oge tiasa ngawuruk. Aya abdi pribadi mah teu acan pantes ngawuruk nu sanes margi abdi ge diajar keneh. Mohon. Aduh, meni merendah pisan cai. Nya abis. Teu ngacirikeun kitu nya. Cing hiji deui Kang. Pesana ti Akang salah sawios pelaku seni nya khususna dina pewayangan. Kangge dulur coklat aya di bumi. Kumaha Kangge dulur coklat supados tetap semangat. Ngigelan sareng ngigeulkeun zaman dina pewayangan kieu tah. Mohon. Kangge ngemumule seni wayang teu kedah janten dalang, teu kedah janten nayaga,
teu kedah janten sinden ku nonton hungkul urang kalebat ngamumule wayang. Aduh, nya pokoknya mah sip pokoknya. Oke, sip. Nonton oke nya. Sip. Mari kita salah sabian kearifan budaya lokal. Nya, kearifan. Kedah nonton dukungan, kedah rojongan ti sadaya. Betul. Masyarakat. Terus oke. Tur nuhun Akang. sami-sami. Bade dieueut deui mangga atuh. Engke weh di Pengker Oh, di Pengker wae. Atuh kitu mah atur nuhun pisan. Nuhun sami-sami. Punten tos ngabagel tos tos tampil ya. langsung diajak ngobrol. Nya, tos ya. Terus mangga atuh nya Akang nya. Atur nuhun atuh pokoknya mah. Atur nuhun. Ye, Sukses mangga, selalu, mangga, sukses mangga, selalu. mangga. Dulur coklatnya. Luar biasa itu ya. Iya hese ngadeg Ada pesan yang disampaikannya itu keren. Kumaha? Kalau ingin untuk ngamumule melestarikan itu nggak usah jadi dalang. Nah. Soalnya nanti jadi banyak kompetitor. Nya. Ku nonton oge Atas tos ngalestarikeun. ngalestarikeun. Iya. Nah, dulu coklat juga jangan lupa untuk selalu ya tonton terus coklat kita Pojok NJP Ngubaran ya yang tayang setiap hari Jumat jam 8 malam. Bisa ditonton juga di Instagram TV ya, Napak Jagat Pasundan, jangan lupa di-follow ya. Dan juga di channel YouTube Napak Jagat Pasundan Official. Jangan lupa di-subscribe. Leres. Nyalakan tombol loncengnya. Sareng di-share ka grup. Pokoknya kamana-mana welahnya, pokoknya sharekeun gitu. Oke, ayeuna mana Tong hilap, bilih sim kuring sapara kanca aya kelepatan. Pokoknya hapunten anu kasuhun. Margi eta mah tos janten sifat jalmi. Leres pisan. Atuh ku kituna, Mang Jun, ayeuna mah urang pamit wae. Hayu urang pamit. Udah kalau gitu dulu coklat kita ketemu lagi nanti ya Jumat jam 8 malam. Ingat setiap hari Jumat jam 8 malam. Coklat kita Pojok NJP Ngubaran. Ngaguar budaya urang. Sampurasun.